Pondok Midas. Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amma ba'du fa ya ibadallah usikum wa nafsi bi taqwallah kama amarana Allah bi taqwa fi iddati ayatin minal Qur'an minha ittaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Para wargi sadaya anu kusim kuring dipihormat, langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puji kali syukur ka Allah anu mibanda kasampurnaan tebih tina kakirangan. Urang sadayana tiasa ngaliwatan nyorang fase-fase kahirupan dina kaayaan lancar, dina kaayaan dipaparinan kamudahan, bahkan tangtosna seueur pisan rupi-rupi hal anu janten cita-cita urang sadayana parantos kahontal. Ieu teh teu aya kajabi iwati ku aya izin ti anjeunna ngaliwatan qudrah iradahna. Tehilap rahmat sinareng salam mugia salamina dihaturkeun ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anjeunna nu parantos maparinan bimbingan ka urang sadayana kumaha cara urang sadayana beragama, kumaha cara urang sadayana ibadah, kumaha cara urang sadayana bermuamalah, sapuratina ku anjeunna parantos dibimbingkeun ka urang sadayana, diarahkeun ka urang sadayana, sehingga ku ayana bimbingan ti anjeunna ngalangkungan para sahabat, ngalangkungan para ulama, urang sadaya sakadikna tiasa ngalaksanakeun ibadah nu merenah sinareng sunnah. Urang oge tiasa ngajaga akidah tina akidah-akidah anu bermasalah. Urang oge tiasa bermuamalah dina kahirupan sapopoe sehingga bisa terhindar tina laku lampah anu salah. Tilap kakulawargi anjeunna ka para sahabatna oge kasadaya atba'ut tabi'in, kalebat urang sadayana umat akhir zaman anu tangtosna urang oge hoyong kabaleberan rahmat sinareng kasalametan. Bahkan urang oge anu salamina ngarep-ngarep hoyong kenging syafaat ti anjeunna. Para wargi sadaya anu kusim kuring dipihormat, majeng kana hadis anu
Bulan anu 82 anu ka-7 nih. Upami ka-7 berarti tina bab adabu qadail hajah, upami 82 tina keseluruhan bab nu parantos dihancak. Anu salajengna mangga urang sami-sami pengetan deui bimbingan ti Nabi, tuntunan ti Rasul pakait sinarang masalah adab-adab dina kahampangan sinarang kabeuratan. Wa an Abi Qatadah sareng hadis katampi ti Abi Qatadah radhiyallahu anhu. Mudah-mudahan Allah ngaridoan ka anjeunna. Qala Abi Qatadah parantos nyarios. Qala parantos sasauran saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu, mudah-mudahan Allah masihan rahmat alaihi ka anjeunna wasallama, sareng mudah-mudahan maparinan kasalametan. La yamassanna, bener-bener ulah nyepeng ahadukum salah saurang aranjeun zakarahu kana zakarna biyaminihi kuleungeuna nu katuhu wa huwa yabulu, nalika manehna keur kahampangan. Wala yatamassah, oge manehna ulah rek bebersih minal kholai, tina urut kabeuratan atanapi tina urut kahampangan kabeuratan di WC, biyaminihi kuleungeuna nu katuhu. Wala yatanafas, jeung manehna ulah ngarenghap ngaluarkeun napasnya fil inai dina wadah, maksudna dina wadah nalika nuju ngaleueut. Wala yatanafas, jeung manehna ulah rek ngaluarkeun napas ngarenghap fil inai dina wadah. Muttafaqun alaih. Ya hadis disabuyuan ku Imam Bukhari sareng Imam Muslim, wal lafdu sareng redaksi hadis li muslimin kagungan Imam Muslim. Wa an Abi Qatadah sareng hadis katampi ti Abi Qatadah radhiyallahu anhu qala, anjeuna parantos nyarios, qala parantos sasauran saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yamassanna, teu meunang nyepeng ahadukum salah saurang aranjeun zakarahu kana zakarna biyaminihi kuleungeuna nu katuhu wa huwa yaqulu, nalika manehna keur kahampangan. Wala yatamassah, jeung manehna ulah bebersih minal kholat,
asana minal khola ti WC gitu nya, ulah bebersih ti WC maksudna saatos kahampangan kaberatan biyaminihi ngagunakeun atanapi ku leungeunna anu katuhu wala yatanapas oge manehna ulah rek bernapas ulah ngaluarkeun napas ulah ngarenghap fil inai dina jero wadah. Muttafaqun alaih wal lafdu sareng redaksi hadis lafad hadis li muslimin kagungan Imam Muslim. Para wargi sadayana aya sababaraha kesimpulannya dina hadis nembe. Salaresna ku terjemah oge ya teh urang tos pahamnya. Ieu hadis teh ngamuat tilu larangan, tilu panyarek. Tapi upami ningal dina kesimpulan ieu teh seueur kesimpulanana nu dianggap penting didugikeun ku simkuring baris didugikeun. Nu kahiji an-nahyu an masjid dzakari bil yumna halal bauli. Kesimpulan tina eta hadis teh mangrupi larangan panyare nyepeng ngarampa zakar kemaluan ngagunakeun panangan anu katuhu nalika nuju kahampangan. Dipahami tina naon tina la yamassanna itu ayala didinya saurna dinya teh lana lanahyi la anu fungsina teh keur nyarek. Terus kesimpulan nu kadua para wargi sadaya wujubu ijtinabil asya'in najasah. Ieu teh wajib nebihan perkara-perkara anu najis. Bab najis marupina hadirin rahimakumullah teu kedah didugikeun deui nya. Tos rengse dina bab-bab anu sateu acana. Utamina kedah nebihan najis teh dina mangsa urang sadaya ngalaksanakeun ibadah salat. Margi diantawis syarat sah salat teh kedah bersih tina najis. Faidat turra ila mubasyaratiha falyakun bil yasar. Mun mah hiji mangsa urang teh kapaksa kedah bersentuhan sareng nu namina najis, maka gunakeun panangan anu kenca keur nyentuhna, keur ngaragapna jeung merasihanana. Nu katilu kesimpulan tina eta hadis bayanu syarafil yadil yumna
wa fadliha alal yadil yusra. Eta diseng ngajelaskeun ngeunaan kamuliaan panangan anu katuhu sareng kaunggulanana dibandingkeun sareng panangan anu kenca. Berarti upami kurang bade dibanding-bandingnya panginten ari panangan teh panjangna masarwa gitunya, ramona dihitung sami aya 5 gitu. Ruasna teu beda, napal dina awak kurang ngan pedah nu hiji belah katuhu nu hiji belah kenca gitu. Kewe aya kamuliaan jeung kautamaan kaunggulan anu beda. Nu diunggulkeun teh belah katuhu. Kesumgering hoyong ngadugikeun ka sadayana reng saya hadis. Ternyata katuhu teh ngandung simbol gitu nya. Simbol kabagjaan nu katuhu gitu. Simbol kahormatan nu katuhu. Dina hadis, dina Al-Qur'an seueur kateranganana. Teras para wargi sadayana bahkan dina kahirupan urang sapopoe oge eta secara teu langsung sok aya kalimat-kalimat anu ngunggulkeun panangan katuhu disebutna ge panangan sae. Kamurang kali ningan ku patangan sae atuh ku panangan sae berarti nu kenca mah panangan butut gitu. Eta nu kasabriji katilu kaopat. Enak kaopatnya. Kesimpulan nu kaopat antu adda al yumna lil asya'il mustatabah. Jadi disiapkeunana panangan anu katuhu teh ieu teh kanggo perkara-perkara anu dianggap bersih ya, nu dianggap sae gitu. Tangke aya hadis dengannya hadis nu atos didugikeun. Kumaha ieu teh Rasul teh dina sya'nihi kullihi berbagai kondisi nu kaalaman ku anjeunna nyisiran terus nganggo sendal nya mandi jeung bebersih eta teh sok mayunkeun anu nu katuhu da kitu nya. Ieu teh berarti antu adda al yumna lil asya al mustatabah. Jadi nu katuh mah tos disiapkeun teh keur perkara-perkara nu hade kitu nya. Nu salajengna nu kalima an-nahyu anit tanafus fil ina'i. Ieu mah larangan bernapas dina wadah. Maksudna tadi tos sebatkeun nalika urang sadayana ngaleueut nya. Dina salah sawios kitab para wargi sadayana aya kitab tentang adab. Adabul muslimi fil yaumi wal lailah. Adab seorang muslim dina hirup sajroning sadinten sawengi. Eta teh aya adab ngaleueut. Di antawis adab ngaleueut teh ieu nalika ngaleueut teh ulah bernapas ngarenghap nalika ngaleueut. Gambaran ieu teh pami ngaleueutna di kumaha dilek-leknya. Pami bari ngaluarkeun napasnya keur manapas jelema nu kaluar teh naon teh sebatna teh udara naon karbon dioksida CO2 cenanya nu ngandung racun teh laras
tamah meureun namina dilek-lek bari ngaluarkeun napas engke teh bisa wae meureun kokotor nu aya dina mulut teh nya kalaluar oge gitu. Jadi ngotoran kana cai eta kana wadah nu dipake. Eta para wargi sadayana kumaha teteh secara lengkap bimbingan dina ngaleut teh kumaha? Para ibu ngaleut sakumaha para bapak? Bari calik parantos mafhum nya. Kieu teteh pertama bismillah heula nya. Terus dileguk saleguk beres alhamdulillah. Rek ngaleguk deui bismillah deui beresna alhamdulillah. Sakali deui bismillah deui beresna alhamdulillah. Tos 3 kalimat teu kedah pami bade ngaleueut deui teu kedah ngos bismillah deui kitu. Teu kedah ngos alhamdulillah deui. Kitu. Lain. Henteu. Maha. Sakali bismillah leueut alhamdulillah. Mino deui bismillah deui beresna alhamdulillah. Bikin ka 3 kali. Teras nu salajengna al-inayatu bin nadhafah la siyama bil maqulat wal masyrubat. Kesimpulan tina hadis nu luhur teh urang kedah aya perhatian nya kana an-nadhafah kana kabersihan la siyama fil maqulat wal masyrubat utamina dina tuang leueut nya. Bilih tuang leueut teh kacampuran kunaon perkara-perkara nu matak ngabahayakeun kitu nya. Nu matak ngabahayakeun kana kasehatan. Jadi kedah diusahakeun ya teh sterilkeun heula nya. Tina rupi-rupi nu ngabahayakeunana. Islam nganjurkeun sapertos kitu. Tanu terakhir kesimpulan tina eta hadis teh sumuwus syariati al-islamiyati haitsu amarat bi kulli nafiin. Ieu teh nandakeun luhurna ajaran Islam di mana Islam teh sok marentahkeun setiap perkara nu manfaat. Nah, artina nu manfaat keur jalmi pasti Islam marentahkeun gitu. Wa nahat an kulli dharin, setiap nu bakal ngabahayakeun pasti ku Islam diwagel kitu nya. Bade tadi naha nuju ngaleueut ulah ngaluarkeun napas. Berarti ya teh aya sisi madarat anu janten pertimbangan. Kalebet eta kedah teu urang naroskeun naha beut ulah bari ngarenghap, naha beut ulah bari ngadeg misalna. Nya eta mah kedah narosna kasaha nya panginten kana ahli dina bidang eta. Ngan lamun urang rek tujuan taat nya urang mah taat teh sanajan teu apal alasanana gitu. Pedah agama nyarek, Islam nyarek atos gugu. Eta marek terang atanapi henteu alasanana. Antang tos ku para ilmuwan mah ditaliti nya ieu teh. Naon sababna nalika ngaleueut ulah bari bernapas tah kitu. Tang tos aya alasan secara jelas ya. Kawajiban urang mah taat we lah gitu sanajan teu terang alasanana. Nganu jelas pangna dicarek teh ya teh ngamadorot teh. Lamun aya hiji parentah pasti ya teh nguntungkeun gitu. Para wargi sadayana masalah katuhu nya. Ya teh singguring sabaraha dinten buka-buka punya masalah sinarang
katuhu gitu. Pedah dina ieu hadis tadi disebutkeun kumaha? Panangan anu katuhu teh dimuliakeun gitu nya. Dicawiskeunna teh keur perkara nu hade-hade. Lamun urang terpaksa bersentuhan jeung nu kotor gunakeun panangan anu nu kenca. Ya, dirunut kieu Bu. Ieu dina hadis anu atosnya dina bab wisata acana aya hadis nu nyebatkeun kieu. Lamun ninggal nabi cenah nya, nabi teh sok seneng pisan mayunkeun palih katuhu. Gitu. Dina naon ieu teh fitana ulihi nalika nganggo sendal. Nganggo sendal wae nabi mah nya henteu lamo gitu. Pas lungsur di bumi bade nganggo sendal diilikan heula. Mana belah katuhu mana kenca. Urang sok kitu tara kadang-kadang keur emut meureun urang teh nya kitu dilaksanakeun teh emut mah komo rusuhnya mana heula nu nyangrok. Wa tarajulihi dina nyisiran rambut, nyisiran mah rambutnya katuh heula nabi mah gitu. Wa tuhurihi bebersihna wudu mandi gitu nya wa fi sya'nihi kulihi. Jadi dina perkara-perkara al mustatobah anu bersih nu dianggap hade nu dipayunkeun teh nu katuhu gitu nya. Berarti ieu teh tos aya naon? Tos aya bentuk asyarabnya ngamuliakeun kana bagian katuhu sanes panangan wae nya. Teras teh dina hadis nu salajengna ieu mah aya parentah justru ti nabi nya. Dina hadis riwayat Imam Muslim parentahna teh kieu anna rajulan akala inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam aya hiji pamegat anjeunna teh barang tuang disagedengeun Rasul bisimalihi ngagunakeun panangan anu kenca nya. Ku nabi teh ditegor, ku Rasul ditegor. Saur Rasul kumaha? Faqala kul biyaminika. Hei, dahar tetah kuleungeun anu katuhu cenah. Ulah nu kenca. Tah, upami misalna ieu teh sanes perkara anu munkar nya. Tuang ku panangan ngagunakeun panangan anu kenca, lamun lain perkara nu munkar, lain perkara nu awan pasti ku nabi bakal diantepnya. Ku nabi moal direspon, ku nabi moal ditegor, diantep we kitu nya. Ku nabi ditegor sami sareng kieu tah dahar teh ulah kuleungeun kenca tapi kul biyaminika kudu kuleungeun ku panangan anu katuhu. Berarti ieu mah secara tegas marentah nabi teh. Ari ngaleueut sami kedah kudu katuhu. Da sami sapaketnya sareng barang tuang. Ai nyesep. Bosan kumaha pamun kidal kan aya nu Lain. nyerat kidal. Ari dina hal-hal anu memang nabi ngaanjurkeun mamarentah sapertos barang tuang ku panangan anu katuhu kitu nya. Eta mah sanajan kidal maksakeun gitu. Usahakeun gitu. Atanapi lebah naon? Lebah nyerat kedah ku panangan anu katuh. Mun tiasa mah paksakeun ku nu katuhu, mun sesah mangga ku nu kenca kitu. Ngan barang tuang wayahna eta mah jeung ngaleueut kitu. Tos ditegor kitu para wargi sadayana teu acan eta nyesep kumaha. Mumpung emut. Lebih viral.
Di bismillahan nama keruhatunya itu. Haji walau haji. Jangan dia dopi bahasa Arabna nyesep naon. Rokok. Bahasa Arabna teh surbud dukhon. Surbud dukhon teh ngaleueut haseut. Berarti dikaitkeunana sinareng ngaleueut nya. Terus teh disimpulkeun ngarokok ge ngabatalkeun kana saumnya. Berarti upami nu nyesep ayahna we ku panangan anu katuhu. Ieu pamaga tos ditegor kul biyaminika ngawalan kieu la astatiu abdi teh teu mampu cenah mungkin kidal tadi teh. Teu bisa cenah abdi teh kuno katuhu. Qala lastato eta nabi teh naros bener anjeun teu mampu intinya ma manahu illal kibru ta cenah teu aya anu ngahalangan nya ngagunakeun panangan anu katuh nalika barang tuang kajaba al kibru kata kaburan kami sareng Rasul nyeukseun ka ieu pamegatnya anjeun teh takabur cenah tah nepikeun ka teu bisa ngagunakeun panangan anu katuh. Qala pamarofaha ila fihi. Dina hadis salajengna disebatkeun ieu lalaki teh cenah sama sakali teu bisa ngangkatkeun leungeunna kana bahamna. Salajengna dina hadis riwayat Imam Bukhari ieu mah aya kieu bahasana teh nalika Rasul nyarios ka Umar bin Salamah, ya gulam, hai bujang, hai budak, samillaha mun rek dahar teh sebut ngaran Allah, wa kul biyaminika pek barang dahar ngagunakeun leungeun katuhu anjeun, wa kul mimma yalika jeung pek dahar sokot dahareun anu deukeut ka anjeun. Ieu aya kalimat sami perintah kul biyaminika. Janten ieu teh teu tiasa dianggap entengnya. Jadi lamun urang barang tua ngagunakeun panangan anu katuhu berarti aya naon ieu teh aya simbol ketaatan gitu. Taat urang teh ka Rasul. Nu salajengna ieu dina masalah nu sanes. Aya hadis menyebutkeun ieu mah dina salat berjamaah. Tuh langkung lega deui nya. Tadi mah dina barang tuang, ayeuna mah dina salat gitu. Dina salat mah kieu innallaha wa malaikatahu yusholluna ala mayaminis sufuf. Allah teh sareng malaikat yushollun sholawat ka jalma-jalma anu posisi dina salat teh aya dina jajaran belah katuhu. Berarti ari tadi mah dina awak jami panangan katuhu kenca ayeuna mah dina salat berjamaah aya katuhun imam aya kencaeun imam. Aya hadis menyebutkeun jami-jami anu salikna palih katuhun imam malaikat sholawat ka aranjeunna. Allah sareng malaikat sholawat. Dupi maksud sholawat teh naon? Allah malaikat sholawat ka jamaah sholat berjamaah nu calik katuhun imam. Ulah dibayang kieu Allah anu ngawaskeunana dialokan ku malaikat gitu. Allah heula tos malaikat gitu sanes. Dina tafsirnya tafsir As-Sabuni disebutkeun ari sholawat teh bisa hartina beda tergantung saha anu ngawaskeunana. Allah sholawat dina eta tafsir disebutkeun upami Allah sholawat hartina teh Allah masihan rahmat itu. Allah sholawat ka jami-jami anu sholat berjamaah posisina calik di katuhun imam berarti
Allah masihan rahmat ka aranjeuna katanya. Upami shalawati malaikat naon? Shalawati malaikat mah doa. Malaikat ngadoa mudah-mudahan tah nuju salat berjamaah teh katuhun imam sing dipaparinan rahmat Allah katanya. Sanes Allah jeung malaikat salatullah salamullah nya haleuang gitu. Sanes sapertos kitu. Salajengna para wargi sadaya kalebat ieu teh para sahabat ya, aranjeuna teh kalintang senengna lamun salat teh aya di katuhun imam. Ya teh nu ngadugikeunana saha sahabat Al-Bara bin Azib soranjeuna kieu kunna idza shallaina khalfa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam upami abdi sadaya salat sapengkereun Rasul maksana jantan makmum ahbabna an nakuna ayyaminihi abdi teh cenah seneng calik teh paheula-heula katuhun imam. Naon alasanana? Yukbilu alaina biwajhihi supados pas Rasul ngawaskeun salam ngalieu ka katuhu nu katingal teh cenah wajah abdi langsung. Teu nya kalintang bagjana teu nya ditinggal ku Rasul gitu. Oh ieu jami teh janten peserta salat berjamaah pangkereun Rasul pas kareret ku Rasul teh langsung nalika nuju salamnya. Kitu para wargi sadaya. Hadis riwayat Imam Muslim. Kalaban aya hadis riwayat Imam Al-Hakim kasauran Anas bin Malik tah mah kaitan lebat masjidnya. Minas sunnati idza dakhaltal masjida an tabda'a bi rijlikal yumna kalabat sunnah mun anjeun asup masjid nu pangheulana dilengkahkeun kalebat teh sampean anu katuhu. Wa idza kharajta an tabda'a bi rijlikal yusra pami kaluarna mayunkeun sampean anu kenca. Berarti urang teh teu tiasa salamu nya rek lebat masjid ya teh kudu rada rurat raret heula bilih lepat ngalengkah gitu. Kan kadang jalmi masuk ieu teh gerakan miheulaan akal gitu. Gerakan miheulaan pikiran gitu. Hideung aya nu kenca heula ngan biasana mana nu dipayunkeun teh ieu teh kumaha kabiasaan sadidinten. Salajengna ayeuna dina Al-Qur'an janten kieu katuhu kenca teh simbol mun katuhu simbol kabahagiaan kenca simbol kacilakaan gitu nya. Contoh aya balesan hade kanggo jalmi engke di akhirat anu narima buku catatan amal ti belah katuhu. Oh ieu mah meuntas ka akhirat. Ini meuntas ka akhirat. Urang sok sering ngaos ayat Al-Qur'an contoh bu dina surat Al-Haqqah nya. Ayat 18 224. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi. Nah kitunya engke teh di akhirat aya jalma dipaparinan catetan amalna teh tipalih katuhu. Torojo catetan amalna hasil laku lampah manehna di alam dunia torojona teh tibelah katuhu sana kumanehna teh ku pandangan anu katuhu. Kumaha ye jalma nyarita kieu fayaqulu ha umqra'u kitabiyah nu kapahami ku simkuring ge manehna nyebutkeun ha umqra'u kitabiyah teh bunga nya agul ya kuring mah meunang buku catatan di belah katuhu pasti eusina teh hade nepikeun ka batur teh diasong-asong sok baca
ha umuqra'u kitabia sok baca cenah ta kitab kuring geus moal salah cenah eusina teh nu hade hungkul naon sababna dibikeun oge ti belah katuhu dikeun ka disebatkeun ka handapna teh naonna wawalesna. Jadi lamun dipasikeun catatan amal ti belah katuhu ieu teh jadi tanda engke kapayuna teh fase-fase di akhirat manehna bakal ngalaman kabagjaan. Tinggal ayatna inni donantu anni mulaqin hisabiah ayat 20 na abdi teh cenah geus nyangka ieu teh ti dunia mula bakal ngalaman hisaban cenah kitu. Bener cenah ayeuna ieu kaalaman ayana hisaban fa huwa fi isyatir radiyatin maka kusabab jalmi nampi catatan amal ti belah katuhu ku Allah bakal dipaparinan kahirupan anu nyugemakeun isatin radiyatin kumaha hari kahirupan anu nyugemakeun moal aya iwati di surga gitu nya berarti jalmi teh bakal jantan ahli surga di dunia na cumpon amal solehna di akhirat dibere catatan ti belah katuhu oh ieu teh jadi tanda manehna teh bakal ditempatkeun dina kahirupan anu radiyatin nu nyugemakeun nu nyenangkeun di urang enak aya rumah makan sugema nya nyugemakeun teh bisa milih ya karesep urang naon ngan teu sugemana teh pas rek uihna meureun fi jannatin aliyah kahirupan anu nyugemakeun teh dina surga anu luhur eta ditempatkeun dina surga anu luhur qutufu hadaniyah bubuahanana teh anu caraket pisan kitu nya qutufuha daniyah bubuahanna teh carakat gampil dipetikna gitu kulu washrabu hani'am bima aslabtum fil ayyamil khaliyah saur para malaikat teh sok cenah caricing di surga pek dahar jeung nginum kalayan nikmat tah ieu teh balesan anjeun amal-amal anu geus kaliwat eta surat naon Al-Haqqah 18 duika 24 salajengna surat Al-Insyiqaq ayat 7 duika 8 fa amma man utiya kitabahu biyamini ya. Maka jalma anu dipaparinan catatan amal ku leungeunna nu katuhu kitu nya. Jadi pas dipaparinan catatan amal gitu ditarimana ku leungeunna anu katuhu atanapi ti arah katuhu bakal kumaha ieu teh fasaufa yuhasabu hisaban yasira maranehna teh bakal dibere hisaban anu enteng kitu nya berarti mun basa Sunda manaon ieu teh ciciren nya ciciren memeh dihisab bet narima catatan amalna teh kuleungeun nu katuhu oh berarti ciciren waktu dihisab bakal narima hisaban anu enteng. Itu para wargi sadaya. Wayan qalibu ila ahlihi masruro. Naon hartosna engkena manehna bakal balik ngahiji ka kaumna kanu sarua iman dina kayaan gumbira. Gena teh dihijikeun jeung jami-jami nu sanesna nu sami nampi catatan amal ti belah katuhu bari masruran pinuh ku kagumbiraan kitu nya. Salajengna kumaha ari nasib jalmi nu dipaparinan catatan amal ti kenca ieu mah kitu nya ditarimana teh ku leungeunna anu kenca. Ieu mah dina surat Al-Haqqah 25 duika 34. Nah, surat Al-Haqqah ti ayat 25 duika 34. Ayatna kieu Bu.
Wa amma man utiya kitabahu bisimalihi ari jalma nu dibere buku catetanana ti belah kenca bakal nyarita teh kieu fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiah mun cenah abdi teh kahayang mah ulah dibere catatan cenah kitu nya ulah dibere cenah catatan ieu teh naon sababna geus kabayangnya datang nanti kenca berarti eusi teh moal aya nu sae awon sadayana mun rapot membeureun nilaina beureum kabeh kitu nya geus kabayangkeun ku manehna teh lam uta kitabiah kahayang macana ulah dibere buku catatan cenah kitu walam adri ma hisabiah di dunia cenah abdi teu nyangka teu boga sangkaan ayana hisaban ya laitaha kanatil qadiyah kahayang abdi mah cenah maot enggeus jadi panganggeusan sagala rupa perkara ulah ayana naon deui seseret maot teh cenah kitu ulah aya dibere amal ulah dihisab gitu ma agna anni maliyah harta abdi ge cenah teu aya manfaatna halaka anis sultaniyah kakawasaan abdi ge leungit engke kumaha Bu ieu nu ngerina nya tos manehna nyebutkeun kitu kahayang mah ulah aya catatan amal teh kitu nya kahayang mah maot teh geus we jadi panutup sagalana tong aya di prosesna naon kitu nya ieu cenah harta abdi beueuh manfaatna ayeuna mah gitu jabatan abdi waktos di alam dunia teu bisa dianalkeun cenah ayeuna mah gitu berarti ieu teh nembongkeun kahandeulan nya tos kitu teh kumaha Bu sor malaikat uduhu fagullu tewak cenah si eta tewak ta terus talian cenah kitu summal jahim sallu sok cenah asupkeun kana neraka jahim gitu. Summa fi silsilatin darwa sabuna diraan pasluku beulit cenah awakna kuran teh nu panjangna 70 hasta innahu kana la yu'minu billahil adim bongan waktos di alam dunia teh teu iman ka Allah wala yahuddu ala ta'amil miskin di dunia teu aya kepekaan sosial bentuk barang bere ka fakir miskin kitu nya nah ieu mah disebatkeun dosa-dosana teu iman ka Allah teu aya kepekaan sosial eta teh berarti rapot goreng hungkul nya dina catatanna teh teu aya catatan anu hade kitu nya tewak we ku malaikat teh teras nu terakhir para wargi sadayana ieu mah sanes jalma nu nampi catatan ti belah katuhu ti belah kenca tapi engke di akhirat aya jalma anu dibariskeunana dikumpulkeunana teh aya golongan katuhu aya golongan kenca gitu dina surat naon surat al-waqiah ditinggal ku para ibu surat al-waqiah ayat 8 nya ayat kieu Bu fa ashabul maimanati ma ashabul maimanah ta cenah golongan katuhu kacida bagjana maranehna eta mah saayat Bu surat Al-Waqiah ayat 8 ditambih ngagajelang Bu dina Al-Waqiah 27 duy ka 40 Al-Waqiah 27 duy ka 40 Allah ngadawukeun kieu wa ashabul yamini ma ashabul yamin golongan katuhu kacida bagjana cenah ta jalma anu caricingna di belah katuhu kumaha kabagjaanana teh fi sidri makhdud maranehna teh bakal cicing dina hiji tempat nu pinuh ku tangkal bidara wa talhim mandud seueur bubuahan wadil limamdud dinaungan kitu nya wa ma immaskub ditempatkeun dina hiji tempat anu caina ngalir teu eureun-eureun wa faqihatin katsirah ditempatkeun dina tempat anu loba bubuahanana la maqtu'ati wala mamnu'ah bubuahanna teh teu pernah eureun teu dicarek keur ngalana la maqtu'ati wala
mamnuah. Di dunia mah aya usum nanya. Usum duren, usum alpukat. Dina tafsir sebatkeun ge Bu la maktuah teh nya teu pegat-pegat. Lamun urang metik bubuahan di surga dipetik nu tos asa nu dipikau yang kurang ke tina pametikan teh bijil nu anyar harita keneh. La maktuah ieu wala mamnuah teu eureun bubuahanana. Wa furusim marfuah aya kasur-kasur anu kana tur empuk inna ansanahunna insaa disadiakeun bidadari paja'alnahunna abkaro sadayana dina kayan parawan uruban atroba maranehna teh uruban teh gede kanyaahna atroba umurna sabaya intinya sulatum minal awalin wa sulatum minal akhirin. Nah ayeuna kumaha Bu balesan goreng keur jalma anu aya di belah kenca nya. Hari tadi mah kanggo ashabul yamin, ashabul maimanah, ayeuna mah kanggo jalma nu aya di ashabul mas'amah. Dina surat Al-Waqiah ayat 8. Wa ashabul mas'amati ma ashabul mas'amah ta cenah golongan belah kenca bakal nalangsa cenah maranehna teh. Kitu nya. Goreng kacida nasibna teh. Terus Bu ditambihan dina ayat 4 hiji dikeun ka ayat 47 wa ashabus simal lima ashabus simal golongan belah kenca cilaka maranehna bakal kumaha fi samumi wa hamim ditempatkeun dina hiji tempat anu ngaheab angin panas cai nu ngagola wadil limiyahmum di luhureuna teh aya naungan awan anu hideung kitu la baridin teu aya tiis keur maranehna wala karim teu aya hal-hal nu matak nyenangkeun naon panyababna innahum kanu qabla zalika mutrafin bongan keur di dunya hirup dina kaayaan mewah wa kanu yusiruna alal hinsil adim terus-terusan milampah dosa anu gede wa yaquluna aida mitna wa kunna turaba wa idaman ainna lamabusun maranehna oge bongan teu percaya kana ayana hirup saatos maut di duniana teh nyebatkeun kieu nah cenah lamun urang geus maot daging geus jadi taneuh tinggal tulang taleng ainna lamabusun bener cenah ieu teh bakal dihirupkeun deui. Ieu teh ungkapan nada teu percaya kana akhirat bongan kituna ke di akhirat kumaha Bu cicingkeun we di golongan belah kenca nya nu Allah bakal diasupkeun dina neraka seperti tadi gambaran. Nah kitunya para wargi sadayana. Dan kesimpulan terakhir dina kajian dina wengi nu ayeuna rehna ieu teh mangrupa panyarek di Allah nya khususna dina naon Bu dina kahampangan dina kabeuratan kitu nya oma khususna dina bebersih ulah ngagunakeun panangan anu katuh mah khusus dina perkara-perkara anu asyaraf nu mulia nu utama cekap sakitu nu tiasa istri oge sami berlaku pada eta mah dakar bapak muga. Mohon. Da pedah nu umumna di Cepengan mah pamegat gitu. Berarti dina lebah bebersihna mah sami. Upami teu aya panangan katuhu kan segernya jami anu butuh. Mohon. Biasa ku Oh, eta mah kan lebatna darurat gitu. Kecuali itu mah nya. Laras. Kecuali anu memang teu gaduh panangan katuhu gitu ya. Teu gaduh panangan kenca berarti kapaksa kudu katuhu ulah nginjem leungeun batur. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.